Oke gas, oke gas, tambah dua torang gas. Aduh, Kak, anu geus narik kan? Hah? Urang macan narik pisan. Geus sarua we nu pisan. Oh, nya bensin eueuhan ieu ah. Aing mah. Neangan ah, aing neangan penumpang ka handap ah. Sugan we aya. Mana di dieu? Di dieu. Aing ka handap. Aduh, ieu teh euy di mana keneh aing mah. Ampun. Aing dina telepon. Deket Alfa. Deket toko. Naha meuni teu nemongan-nemongan acan toko boraah toko warung ge meuni jauh. Dibanding capek aing sial, sia teh nganyang teh aduh aing dina telepon si aduh hodeh siga nu heueuh. Ampun aing mah. Nanya-nanya kieu mah aing mah sageuk nganyang deui ka nu kieu ah aing ngan kedas ku geus kagok we ieu mah aduh aing neangan heula. Ojek ge hese aing aduh aing kumaha. Itu juga penumpang tuh euy. Kebeneran. Aing can narik teh tadi. Sugan we ieu milikna ieu. Mang, ojek? Ojek, mang mah jelema, lain ojek. Lain maksudnya dek naik ojek. Oh, nya puguh we atuh ti handap jeung ka luhur. Aduh, ieu teh can manggih motor-motor acan. Nah, eta na teleponna Kang ngajarkeun teh. Deket ieu cenah toko. Terus deui naon teh? Alfa. Oh, di ditu Alfa mah 30 kilo deui di ditu. Wah, si ontohot aing Jauh keneh. ngakukeun mah cenah eta teh. Pokona mah cenah padeket-deket jeung Alfa. Ah, mun gengsi meureun. Aduh, Di dieu mah model ge kawahangan. Aduh, acu teh si ontohot. Ngaku-ngaku jelema beunghar meureun nya ti urang mah bajau kae. Era meureun eta teh meureun dulurna. Heeh, Jadi aduh ampun. deket kota. Geus sok lah buru lah. Ojek? Heeh. Heuh, ayo. Ripu ya suku ni asa jebrak Pasti atuh. Suku pasti ieu nyareri. Heeh, kuatin tanya kieu euy, kakara teh sangeut teh. Mah di payun ah. Oh, di hareup, di Heeh, hareup. palaur ah. Buru buru mang naik. Ah, ah. Oh, dasar goblok. Ojek nana gelo. Gelo tah ojek. Bang, tolong, tolong. Aduh, mang lebih. Heeh, Jang, tulungan, Jang. Kok abi atuh tulungan tapi na cokot. Eh, si keren dia. Cokot. Dari mana, Mang? Dari mana ya begini, Bang? Nah, ka mana jelema teh? Buah juri gitu. Aing. Ka mana jual eueuh? Aing jelema teh ka mana? Jual eueuh. Si urang teh ka handap ah. Dia aya jelema nu labuh. Lalu naik ojek maneh lain. Aduh, aing bawa ting tadi jelema Tepung lah, tadi, tepung lah. Politik. Aduh, nyaca aing labuh. Punya aing teh boga ilmu ngaleungit jual eueuh si anjing. Eh, kunaon kunaon aing. Labuh. Aduh, tulungan dasar tukang ojek. Ampura, burung. Mang, ampura. Ojek burung. Wah, Aduh, ojek burung. ah, aing Iya, gelo nangtung, ha. Mang. Lain eta dah. Eh, salah ket. Lain eta ket. Aduh. Iya, maksudnya. Eh. Dasar tukang ojek rada gelo. Sok buru atuh. Aduh, aing. Ah, Ampura we, Mang. aing dasar sia, aduh. Dasar ojek rada gelo sia mah sugan mah. Ampura, Mang. Aduh, Jadi teh murah. Ada catatan jelema teh. Ah. Goblok sia sia teuing. Jelema teh geus mah aing dilabuhkeun. Dasar sia, ampun. Aing sia.